urang sageudeung deui temu jeung tahun anu anyar. Teu kudu kos batur budak gede ka mana wae. Kacang geus alhamdulillah kacang geus tinggal manen. Jagong kitu keneh teu kudu meuli ka pasar. Bangsa keur ngariung mah ngabeulem kos batur jagong loba ayalah sakira 2 karung mah. Kieu tah ari di lembur teh tiis tenang jeung kapan pikiran ge asana teh nongkrong ngaranna ge di palemburan urang mah teu kudu meuli ieu asal daek bepelakan oge tibang kacang mah jeung jagong mah kurang. Ngadenge beja mah Kang Kiki mamawa batur cenah nu di ditu di kota rek ka lembur. Ari Kang Kiki sih mainna nyebutna mah cenah geus mawa bumbu cenah rek ngabeulem jagong di dieu. Heuh kitu na teh ya meureunnan. Asal nu penting mah loba balada we meureun ka lembur ge. Mah teu disuguhan ieu. Ayeuna mah mendingan nyabutan heureun itu sugan tuh jagong. Dang ke Kang Kiki tadi mah bumbu piraku cenah. Jagong ngan dipisahkeun. Mumpung kurang isu keneh di dieu teh ya. Karena beurang mah maju panas. Itu tuh geus aya nu mantuan tuh jigana mah urang beberes heula. Tadi leumpang jauh banget di belah mana sih engkau tempo ka kebun sorangan ge. Ampun. Lewat ini. Udah gidik teh tadi yang asa teh. Aing menik saya dari ka kebun sorangan. Perasaan aing berarti itu kebun teh. Lain kita aing kali itu lain di wae masih jauh. Ieu aing geus ka kebun sorangan teh sok balik poho. Arek dituju. Kapan gimana?